di channel Getih Sunda kumaha daramang dina siang ieu panggi bae sehat jasmani oge sehat rohanina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala amin eta bisa nu dipihareup simkuring siang kalayan tanggatang landung pambrahmana nyangakeun cerita Sunda dina judul Mustika Arca Mas bagian anu ka-25 Hanca urang Katunda bagian nu ka-24 dinten Sabtu siang nu parantos kalangkung urang nyarioskeun Den Riana sareng Mang Apur harita nuju aya di Pileuweungeun di mana anjeunna teh bade moro itu tah nyaresep kana moro Den Riana teh tah kumaha lajengna carita da nganggo nyana kuda segala rupi harita teh lajengna carita mangga dijangadamkeun siang ieu tengah-tengah landung pang beberah Kang Apur kuda teh karunya capeun ieu urang ngeureun we lah di dieu sakedeung ngarah kuda cenah ngarinung heula sakalian marik sabakal bisi aya anu murah saur Den Riana bari lungsur tina tonggong kuda horeng dua kuda anu lalumpat teh taya dikajaba ti Kang Apur jeung Den Riana nu geus aya di perjalanan lantaran inditna subuh keneh jam 5 geus sing bertek ngalumpatkeun kudana ari Kang Apur teu talangke manehna buru-buru turun tina tonggong kuda pok ngomong mangga Den da leres kana diren heula atuh tuh tonggong kuda menikatos baseuh ku kesang karsan ayeuna menak cai walungan deui cenah Kang Apur nungtun kudana ka walungan malah Den Riana ge tos nungtun kudana satuluyna dua kuda ngarinung heula terus sina ngajamretan jujukutan anu harejo sisi galengan sawah sedengkeun Den Riana jeung Kang Apur dariuk dina batu nu rada gede bari moyang pugu bae matak seger lantaran tas lumampah jauh leureuh di walungan saat ari angin harita leutik ngahiliwir dibarengan ku hayabna cahaya panon poe anu kakara moncorong ngawitan ti dieu mah jalanna rarumpil Kang ieu tuh tingali menin lanjak kitu naha tiasa diliwatan ku kuda ceuk Den Riana nuju ka tonggo anu tetela jalan nu bakal diliwatan teh leuwih rumpil jeung nanjak kudu mapah jalan satapak nu barala ku jijukutan sawios Den urang laksanakeun sakitu mah atuh da kuda mah tos biasa sanos jalanna kitu ge dan moal tiasa lumpat ayeuna mah ieu kapaksa kedah ngarayap lalaunan daing da moal lami lah terus ngalangkungan daih luhur mah rada rata deui lah serta moal rumpil teuing Den ceuk Kang Apur bari malong kana tanjakan kumanehna geus kacipta ripuhna nanjak najan tumpak kuda ge da tetep esok melu capek jadi sakapeung mah kapaksa kudu turun tina kuda lamun matak bahaya mah di mana nu loba mencekna Kang urang papa ye Den ngan kedah bari maju kawetan urang cobian lah di sisi leuweung itu tuh manawi aya badileun ai Den urang maju deui beli siang teuing pokona mah margi pami siang mah panas moal kiat di jalanna tuh da kudana ge tos singali ieu kitu geuning ceuk Kang Apur nangtung deui malah Den Riana ge geus nangtung deui hayu tukang ngarah tereh nepi ongkoh saterusna duanan tarumpak deui kuda terus lempang lalaunan mapai jalan nu geus mimiti nanjak sarta rarumpil da puguh kudu seseleket kana galengan sawah jeung ngaroyom ku jujukutan deui tapi najan kitu ge tetep we bari sangaliwat kudana geus ahli dina lumampah ka gunung atuh teu matak melang sarta teu matak paur bekelila Den Riana jeung Kang Apur beki ka tonggoh bae hampir bareng jeung ngarayapna sang surya nu beki lila beki luhur nya antukna Den Riana jeung Kang Apur ngamimitian neangan bedileun atuh teh jongjon limpangna teh lantaran jalan ngan tempat tempo bae tapi teu aya manuk-manuk acan nu kampang ieu teh nganukur bajing we ngan sakapeung sok aya heulang tapi Den Riana teu palayeun ngabedil heulang mah da dagingna henteu resepeun nya akhirna Kang Apur jeung Den Riana teh anjug ka daya luhur jolna ti tanjakan balisuk barang geus nepi ka dinya mah tetela pamandangan teh plung-plung ka mana-mana
atuh Den Riana eureun heula lantaran kataji ku pamandangan matak asri. Jerut lungsur heula tina tonggong kuda, malah mah Kang Apur ge nurutan turun harita. Ari kudana harideng, ari kudana harideng singkoloyong kanu ieu sarta nyaratuan jukut nu hejo pikabitaeun. Sedengkeun Den Riana mah melong bae ka lebak bari ngadeg. Anjina ngarasa lugina manah asa manggih kabungahan teu sumpeg teuing manah kahibur ku pamandangan alam anu pikarasepeun. Ngan jakal harita teh panon poe geus luhur atuh karasana teh panas mani matak lieur. Komo lamun teu aya angin mah jigana nyongkab pisan karasana teh. Tuh tingali Kang leuweung mani ngadingding kitu matak resepnya. Abdi masa bunga ningali leuweung nu kanal teh asa panjang keneh harapan kana hirup senang. Margi urang teh bakal luasa nyusup hawa anu bersih jeung seger. Muga-muga we sing lana kaayaan kieu teh tatangkalan ulah ngurangan malah masing nambahan ulah rusak. Saur Den Riana bari tetep melong ka palih wetan tidinya katingali ngadingding leuweung sangkur jeung leuweung mangger. Sarta tidinya katingali kalayan jelas puncak gunung susuru nu hejo keneh ku tatangkalan. Red harita ka beulah kaler katingali pasawahan anu ngampar sarta katingal walungan anu arula ari lematak waas. Jigana lamun teu aya rencana sejen mah rek ngajentul di dinya Den Riana teh nyawang pamandangan matak betah. Lerpes Aden, akang ge betah pisan ningali kaayaan kieu mah yeuh. Komo lamun ningali gunung itu tuh, aduh, anu tebih pisan. Katingalna teh bersih sarta luwis. Jigana teh gunungna moal aya nu ngrusaknya da katingalina matak alus Aden. Puncak Gunung Ciremai eta teh Kang. Nanging itu mah jauh najan alus ge. Urang moal karasa mangpaatna ayeuna. Anu pugul mah ieu we lah nu caket. Najan katinggal garek gok sareng darek dok ge hawana seger sareng bersih matak sehat kana awak nu mai penting miara tatangkalan teh Kang kanggo kasehatan urang keneh sumuh kahartos Aden da ayeuna oge karaos ieu asa seger kana awak teh. Aden daina ge karaos ieu asa seger kana awak teh asa betah jeung asa nindeung mun pajauh. Mugi-mugi we jalmi-jalmi teh sing nyaraah kana tatangkalan ulah nganggap musuh kana tangkal kai teh. Da bami teh tangkal kai mah cai ge moal kaluar atuh. Tutuwuhan moal jadi, obama tatanen teh jadi hartosna jalmi teh lapar. Obami jalmi lapar hartosna bakhla. Obami bakhla cilaka moal maju negara teh. Udah rakyat negara ring jeung teu aya kakuatan. Mun negara teu maju, nu liput teh nya urang-urang keneh. Janten pamikanya kana tatangkalan teh sami sareng ngamajukeun ka negara. Lamun maju jeung subur hartina anu senang teh nya urang di wae salaku rakyatna. Tak kulantaran kitu Den, mikanya sareng miara tatangkalan teh sami sareng ngiring ngawangun negara. Tak kitu pami henteu lepat manyadennya. Cekang Apur bangun reus lantaran geus bisa nyarita kitu. Eta mah hasil diajar ti Den Riana. Lamun pas sore tara ulin teu puguh sok milu diajar. Telepat Kang, kitu pisan eta teh janten ulah ngaraos surga, urang ngaraos surga maksudnya. Upami ngiring mikanya kana tatangkalan teh da kanggo kapentingan sadayana. Sarta bakal karaos dimangpaatna ku urang. Naing memang moal sapertos tuang cengek harita dituang harita lada. Ari kana urusan tutuwuhan mah teh kitu. Upami urang melakna ayeuna bakal kaalaman ku anak incu urang jaga di akhir. Tah, eta teh kanggo manjangkeun turunan anu hade. Janten ngantunkeun turunan teh ulah ngan sakadar hirup pungkul Kang.
tapi kedah disadiakeun sagala rupina nya diantawisna miara alam sareng lingkungan anak. Margi anak incu urang bakal didinya hirupna. Tak margi kitu pami urang mika nyaah jeung mika deudeu sarta miara tatangkalan sami bae sareng mika nyaah katurunan urang. Tah kitu Kang. Saur Den Riana mani marahmai anjeunna bingah kagungan gandek mencalakan teh. Rasaden bagi ka hartos saya namanya keun moal lalabora ngurus tutuwuhan teh apa nakang mah didayeuh ge unggal enjing sok nyiraman tatangkalan di pakarangan nu tiasa dipelaknya dipelak terus jadi dijaga tak gitu akang maden tarang ngarusak tatangkalan akang menmawi di pakarangan teh ieu sareng saleger. Nuhun Kang da kasaksian ku abdi ge. Nuhun pisan ari akang resep ngurus tatangkalan mah. Da manfaatna mah kanggo sadayana. Nanging kuda kadek teu puguh. Maksud teh nanging maksud teh kade ulah hilap. Bilingke terus aya di leuweung bari babedil, ulah sok kuda kadek teu puguh. Ulah rasa maneh daya manor leuweung. Ulah rasa maneh daya minyarek nya. Najan kitu ge tetep we kada boga tanggung jawab. Nah aya nah teu aya anu tukang ngajagana. Tetapi urang mah kudu mika nyaah kana tangkal kai nu aya di leuweung. Tah kitu Kang. Hadinya sing emut. Mangkani ngakang mah nyanak bedog seukeut. Wah, moal atuh Den moal. Sanaos ngabantun bedog seukeut ge. Sanes kang umbabad tangkal kai ieu mah. Nanging beli kenging mencek Den. Teras urang peuncik ngarah halal dituangna. Atuh pami aya bahaya sapertos saya ora aya tanapi nu sanesnya pan tiasa disampurnakeun ku bedog. Tak gitu ieu mah Den lah sampang Den malah dabi matara garetek leungeun. Tara tutulisan dina tangkal kai ku bedog tara moal kitu. Margi eta teh pagawean nu panggoreng-goreng patutna. Kirang bara bisa melak atuh ulah-ulah ngarusak. Tak gitu rasa tanah binte Den. Telepet Kang telepet. Jadi kudu kitu eta teh. Tapi moal tungtungna ngobrol wae mah ieu urang maju deui Kang. Da tos leureuk hayeuna mah. Kudu ka mana tujuan urang teh ayeuna ieu. Jung Den Riana ngadeg teras luak ieu ningalian burueun. Tah urang kawetan Den, yuk urang mios tah. Keunai datang gitu saapa jalanna mah. Nanging wayahna beuki remet ka dieu mah ieu. Sarta bakal punggal pengkol jalanna. Nyana kuda ge kedah hati-hati bilih tiguling kalaneuh. Kang Apur ngadeukeutan di kana kudana malah mah terus mancal deui ngan sakadi luncat. Kitu di Den Riana harita tos tarapti deui ngan karimiang bae. Hayu tukang sok akang dipayun margi jalanna heurin geuning. Mangga Den, yuk akang tuturkeun sabaros gampil mun aya bahaya. Pan sampe ka Aden detang tos kapendakeula ku akang. Butak kuda teh sina lumpat ngan teu tarik pisan. Terus nyorang jajalanin anu beuki lila beuki mudun malah mapungkal pengkol melitan pasir. Dua kuda geus maraju deui kalayan ati-ati. Dibaturan ku recetna sora manuk leutik. Dijajabkeun ku ngahiliwirna angin gunung anu matak seger. Moreretna panon poe teh rada ngurangan ari aya angin mah. Tapi najan kitu ge ari nu lumampah mah tetep ngaresang. Panon poe beuki ngulon bae ngan ayeuna mah panasna rada ngurangan. Langit geus mimiti pinuh. Kumega bodas anu kandel beuki lila beuki loba. Kawas-kawas rek aya hujan munggaran dan teran hawa ge ngadadak semu tiis. Poe beuki ngulon bae ngan ayeuna mah panasna rada ngurangan, langit geus mimiti pinuh ku maega bodas nu kandel. Beuki lila beuki loba, kawas-kawas rek aya hujan munggaran, lantaran hawa ge ngadadak semu tiis. Atuh bogo para patani pamani geus sareuri lantaran aya harapan turun hujan.
sedengkeun Kang Apur jeung Den Riana ge poe eta salilana asuk-asukan mapai pileuungan. Sakapun kudana ditinggalkeun heula terus neangan bedileun, tapi mata kaget teu aya sato anu ngadeuketan. Kang Apur jeung Den Riana rada heraneun lantaran sasatoan teh kawas nu nyaho kana ayana bahaya pati. Antukna Kang Apur jeung Den Riana nyamperkeun di kana kuda anu ditunda di Nurata. Rarai Den Riana geus katara burahay beureum bakat ku capek. Kitu dibeungeut Kang Apur lantaran geus lila asruk-asrukan neangan bedileun. Tapi teu meunang manuk-manuk acan estu matak jengkel jeung mata keheul. Gek duanana dari ukula harita ngareureuhkeun ka capek bari alak ilik suganan aya mencek anu nyasam. Tapi geuningan tetep we teu aya nu ngaliwat, malah manuk gengan ukur anu leutik wae. Ting aracrog dina dahan kai bari recet di sarada. Kumaha lamun geus kieu Kang? Geuningan teu aya nya. Mani teu hayam-hayam acan pan sok seueur hayam leuweung di dieu lain. Piraku mani teu aya pisan ieu teh Kang. Saur Den Riana kawas nu handi euleun. Duh Kaden, akan ge kaget dia teh ieu. Nya da kapungkur mah basa ka dieu sareng tuang rama, mani rayap uncal sareng mencak teh Den. Komo ari hayam leuweung mah, wah sing geleber ngapengkolan. Nanging ari ayeuna mah duga kunaon margina ieu akang ge bingung ieu. Kang Apur kalaka bingung, da puguh manehna ge teu ngartieun bet teu aya pisan beunang bebedil teh. Maksudna teu aya beunangna bebedil teh. Tadi ge aya manuk ti kukur hiji kalaka hibur kagebah ku bajing luncang, atuh lapur teu beunang dibedil. Kumaha teh lamun geus kieu Kang? Langit rada angkeup teh bade hujan. Mangkana geus burit deui. Pomo hujanan di leuweung. Urang maju deui atuh Den ah. Ieu ah urang ka belah wetan. Tuh kedah ngalakungan Gunung Munjul. Di palih wetanna aya di lemur. Di dinya teh kapungkur mah sok seueur mencek Den. Manawi ayeuna aya gitulah aya milik. Urang ngabeujieun ka dinya lah sakantenan. Urang nyaketan jalan ka Situraja. Kang Apur bari tunjuk manehna jiga bisa apal pisan kaayaan di dinya teh. Pumbuhan sok mindeng mider ari nyarengan juga gandemang. Abdi mah teu langkung akang eta mah. Ieu turang ka ditu ah ayeuna bili ka bujang hujan. Mangkana hujan nunggaran mah sok kotor, bili matak gering. Ya Kang, urang mios deui. Teu nolih kana kacape, teras bae Den Riana tunggang di kuda. Dituturkeun ku Kang Apur. Tuluy kudana sida maju lalaunan. Sarta seseleket kana jalan rumpil jeung loba batuan. Untung bae kudana barisaan daparan timoro malah mah sok milu moro di tegal licin zaman Kangjeng Pangeran. Wanci asar Kang Apur jeung Den Riana geus numpuk gundul di jalan desa nu pernahna di suku Gunung Munjul, malah magris ngaliwatan cukang pasir. Ayeuna mah rada tenang limpang teh lantaran jalan diliwatan rada lalegam isam. Kudana teu peureun teuing, jadi bisa lumampah rada gancang. Nyahirna mas ruge ka hiji tempat, tidinya geus katempo kalebak brih aya suhunan imah mani parentul. Atuh bungaheun Den Riana teh terus ngarandeg heula bari nyawang kalandeuh. Tinggal Kang di landeus seueur bumi tuh jika nama urang teh dugi ka hiji lemur ieu. Urang bisa leureut heula di dinya. Isuganane anu ngaku ka urang, tapi aduh hujan Kang, hujan mani gede. Den Riana mani reuaseun terus tanggah tetela langit mani angkeup. Mega hideung mani kandel ti wetan ngaguru surah hujan anu geus turun. Gunung sangkur poek jigarek hujan gede. Malah di Gunung Munjul ge geus seah ku surah hujan sarta kadengi angin mani ngaguru. Hujan mungaran ieu mah Den, mangrupi rejeki kanggo para patani. Hayu ah, urang ngabujeung ka lemur Den lah. Urang ieu hantu di dinya. Sabios lah teu kenging oge morok mah. Itu Kang Apur rada gugup lantaran hujan munggaran mah mentak bahaya kana awak.
nya hayu tukang butek kuda harita sudah lumpat deui tapi tetep teu bisa gancang lantaran jalana mudun mun lumpat tarik teh matak ngajurag sedengkeun hujan geus ngaguruh tonggoheun sing paralak kana dangdaunan di wetan ngaguruh di kidul geus poek atuh ampir we anu duaan teh kahujanan barang jeg hujan turun den riana jeung Kang Apur tarpi kasih selembur gewat ngadeukeutan hiji imah anu butut jeung rada doyong jiga rek runtuh reg duanana areurun bangun bunga lantaran teu kungsi kahujanan kuda geus narangtung di pipit imah kitu deui den riana jeung Kang Apur duanana narangtung bae di pipit imah henteu wani geruh da bisi ngaganggu kanu aya di jero imah nu duaan ngan ukur bisa nyarita haharewosan moal kadenge ka imah jeung di sora hujan geus ngaguruh gede pisan urang lembur kadenge sing jorowok jeung baturna kawas bunga pisan aya hujan teh lembur naon teh Kang kumaha jalmana balager henteu ye dan diana ngaharemos bari ada mucicid tiriseun meureun lantaran kasaweran lembur sukarena haden kapungkur akang kantos 2 kali ka dieu bali mah sareng tuang rama harita teh basamoro uncal di Gunung Bedio mari sareng juragan alam harita teh depi urang dieu kawentar someah hade kasema tak kitu nu kanyawan ku akang maden nya nuhun tukang ngan kumaha urang ayeuna ye den riana naros deui bari ngararetan kana angguanana geus baraseuh ku hujan anu sawer katiup ku angin ari Kang Apur mikir heula sakedeung antos saneh heula di dieu den mugi-mugi hujanna moal lami da tara lami ari hujan munggaran mah tutut tingali langitna kitu bodas deui mal burung tereh raat hujanna den nya muga-muga we teh sing tereh raat tapi Kang dangkeun tah di lebut bumi sahanya aya nu nangis nah saha kunaon make nangis sagala deh duka den dalares anu ngabangingik nangis kunaonnya sawius ulah waka diganggu beri kumaonam urang antosan di dieu da moal lami jama ke teu sakedik mada lalaki kitu ceuk Bang Apur jep duanana jarempe mucicid tiriseun sawer beuki loba bae angin manising saleor matak paur surah hujan ting paralak keneh dina kenteng sedengkeun langit mah geus rada caang deui harita teh jigana bae moalila hujan teh da puguh hujan munggaran pisan sedengkeun harita anu diparakeun nyiuhan ku den riana jeung Kang Apur kabeneran pisan imah Mang Samid nu harita pribumina memang keur araya di imah ngan duaan bae Nyiswarni keur curik bangun nuka nyerian lantaran inget di kana nasibna nuka cida matak sedihna lantaran nepi ka poe eta bisa minggu ti saprak aya beja ti Karangnang katea Yakub mah can aya datang artina geus 2 minggu ti saprak di daparan salaki Nyiswarni can aya beja-bejana acan atuh kacida pisan sedihna Nyiswarni teh kitu dinu jadi bapana geus teu kaukur deui kasedihna teh geus anaking ulah lamun teuing nangis teh da boro-boro nyai nu ngarandapanana najan bapa ge ari kieu-kieu teuing mah sedih jeung nalangsa asa dihina ku jalma beunghar abung kena kanu sangsara bet nganggap hina jeung nganggap sato geun bae teu kudu cerik balilihan suganan isuk jaganing geto mah aya dimilih hidup teh ulah ngan jadi panghina batur wae geus anaking ulah cerik wae bapa ge milu sedih jeung nalangsa kitu ceuk Mang Samid bari ngusapan anak anu keur nyuuh tadi teh basa meme hujan aya jalma nu tas ti lembur Karangnang ka aya ngabejakeun yen Nyiswarni teh bener-bener ngan sakadar dipake syarat hungkul ngarah Yakub teh disebut karunghang nu matak poe eta Nyiswarni kacida sedihna da kamarina mah geus rada lengsar henteu mikiran teuing perkara salakina anu teu aya datang jeung cengkat Nyiswarni teh terus nyusutan Cipanon dina pipina ayeuna mah katempona mani haropak bakat kuna langsa jeung mendeng teuing ceurik tapi ari kagelisan mah tetep be asa kalah nambahan datara pisan ka mana-mana moal poe sok aya bae di imah
Sajaba ti eueuh gawe teh sok dicare ku Mang Samin. Kumaha wae atuh urang teh Pak. Na aya bagja teh teu daulat. Nyana rek kieu mah mending sangsara balangsak teu mangi dahar. Jeung tibatan boga salaki nu matak nyeri mah. Naon kesebutna ari kuring teh Pak. Nah aya jelema beuti sarwakeun jeung hayam. Lamunnya mah Yakub dengan sakadar ngawin karena sieun di rumah meureun kuring ge sarua wae jeung dipake tumbal Pak. Nah mending mana jeung jadi hayam Pak. Da geuning awak kuring teh taya pisan hargaan. Disarwakeun jeung sato anu bisa dihakan dagingna. Duh ampun Bapak. Kuring teh taya pisan hargaan mani sarua jeung hayam. Talunganan hayam bisa kena dipencit di ala dagingna. Ari kuring mah moal aya nu aya harga Pak. Kudu kumaha atuh Pak. Cek Nyi Suwarni nubuhan nu keur sedih jeung poe kate nyaritana teh kamana bae asal disadap. Geus kitu ceurik beuki tarik atuh Mang Samidi teh mani ngarenjag lantaran anakna kalaka beuki kanceuh ceurikna. Tibatan jempe mah kalaka beuki tarik ngan alusna keur hujan gede atuh moal kadengin ku tatanggana. Kitu ceuk pamikir Mang Samin. Manehna teh nyahun yen dipipir imah anu keur nyuhan. Nu ngadengi kana sora Nyi Suwarni ngan kana caritaanana henteu jelas kadengena. Lantaran gandeng ku sora hujan jeung angin. Dedeh teuing anaking. Omat ulah boga pikiran kitu Nyai. Da moal matakna naon kana awak sabab urang mah teu niat rek daek dijieun tumaal. Eta malalaki nawe kasebelan kanu sangsara teh ngangapina. Dalam nyaho manajan butuh sare butuh ge ke duit moal daek boga minantu ka anak nu beunghar ge. Sabab tujuanana lain rek mikanya tapi kala karek ngagebruskeun. Nganggap runtah ka urang. Tapi geus kudu teu kudu dipikiran anake. Sing sabar wae urang mah kudu ngarumasakeun jadi jalma sangsara hinaeun batur. Tapi najan kitu ge muga-muga we aya di milik saja nu bisa ngajait diri Nyai tina jurang kana langsaan. Keun bae ulah pondok harepan da urang teh boga keneh akal. Tapi Bapak, kuring abet asa teh aya hargaan lamun teh mah teu kapake deui. Matak naon atuh mun jelema teh datang ka dieu. Tapi Pak, kuring bet asa teh aya hargaan. Lamun teh mah teu kapake di matak naon atuh mun jelema datang ka dieu. Hog ngomong anu bener ngarapugu nya ngahareupanana. Apan ieu mani plengles ka pamajikan teh teu direta saat sana langsa kuring apa. Isa anu teu nalangsa geulis. Da babage komo leuwih tina langsa. Sabab bapak naon har ngaranna mun rek bungah nempo anakna dihina ku batur. Tangge bapak ge leuwih keheul jeung sedih. Tapi teu kitu nakeun wae da geus milik Nyai kudu kitu. Meureun mataki geus jadi kulak canggeng bagja awak. Diri Nyai kudu meunang penghina atawa panghina. Muga-muga we sing aya nu ngajait da pangeran makawasa. Jalanna mah kumaha we. Anu ngobrol harita jempe heula duaan pahulang-hulang kawas bingung. Nyi Suwarni nginghak bae ceurik bari nyusutan Cipanon. Senengkeun Mang Samid ngahuleung kawas teu puguh cabah. Ari di luar kaayaan ada bengras deui langit lenglang, hujan geus ngurangan, malah mangan kari muruh puina wungkul. Bareng jeung raatna hujan, ka imah Mang Samid aya hiji jalma anu nyampeurkeun papakeanan rada baseuh meusam jigana mah tadi teh basah hujan tas ngiuhan heula. Ari geus raat nuluykeun di lalampahanana. Ari eta jalma teh tayarian iwati palebe teh nu ngahaja datang ka dinya sorangan diutus ku Yakub pikeun nepungan Mang Samin.
untung hujan teh kaburu raat lamun teu cilaka aing teh bakal buriteun balik ieu. Palebe ngagerentes dina hatena eureun hareupeun galodog imah. Sanggeus nempatan posa geudeung pok uluk salam. Punten Pak Samid aya di bumi atawa henteu? Gebeg Mang Samid jeung Suwarni ngarenjag lantaran di luar aya nepupuntenan. Tapi teu loba carita jeung Mang Samid nangtung buru-buru ngadeukeutan kana panto. Berai panto dibuka bereh anu ngajanteng di buruan. Sareleatean ge Mang Samid apal. Eta teh hiji lebe anu ngawinkeun Nyi Suwarni ka Yakub teh. Atuh kagetun Mang Samid teh. Lantaran ari anu diarep-arep teh Yakub sedengkeun datang nabet kalakah lebe. Nya puguh mani bingungeun. Ngan untung teu kamalinaan lantaran semah kudu buru-buru di ako. Oh, geuning palebe mah ngalingi, Pak. Mang Samid durusuhan ngamparkeun samak. Nyi Suwarni kaget ngadenge kitu gewat nyusutan Cipanon dina pipina. Cerikna ngadadak jempe daerah kuta tamu, tapi anu gegede nama panasaran hayang nyaho kanu kakara datang. Ari palebe teu talangke gewat asup terus sila mani mendeko sopanakar. Malah Mang Samid jeung Nyi Suwarni geges dari ukalayan tenang. Yang haripan kisemah anu bangun lusuh. Atuh akhirna mah jadi tagiwur hati Nyi Suwarni lantaran jelas tatamuna palebe. Atur punten Mang Samid urang bujeng engalna bae ieu teh. Margi sim kuring teh moal tiasa salami ngadeuheus da puguh ka lembur teh tebih. Sedengkeun waktos tosonten kieu. Taku jalaran kitu mangga Bandungan sim kuring bade ngadugikeun hiji amanat ieu teh. Palebe jiga nu teu sabar hayang geura nepikeun amanat nu dibawa ku manehna. Nya puguh bae Mang Samid beki riwasun sarta kaget ngadenge katerangan ti palebe teh. Mangga nun nah badi aya pikeun saeunaon palebe teh atuh. Sim kuring deui teh ngaraos ruas. Margi asa teu aya iber ti anggalna. Kieu ieu teh Pak Samid. Sim kuring teh kawakilan ku Jang Yakub anu dina danget ieu teu tiasa sumping ka dieu. Dupi nu dimaksadna bade nyangakeun Nyi Suwarni ka Pak Samid, buukna sarambut getihna satetes ambekanana sadami, salah jeung benerna gering jeung cageurna. Jang Yakub mati mimiti danget ieu tos henteu ngaboga-boga sarta moal tanggung jawab. Tah ieu surat talakna sarta artos kanggo ngabalanjaan nu 2 minggu kaliwat. Mangga nyangakeun ka Pak Samid anu wajibna. Guprak palebe teh nunda duit receh sarajut jeung surat talak kana samak. Atuh bugu mani ngahuleung Mang Samid teh. Riwas pacampur jeung heran teu ngarti kana caritaan palebe. Samalah Nyi Suwarni ge mani ngajenghok karita teh. Ya jantungna asa didudut panon colohok mata simeuteun. Ari rek nyarita henteu bisa. Bibirna asa rapet sarta ti corona. Karasa seueur. Ngeunang sajongjongan masalere ajar empe bae. Palebe nemu jawaban. Ari duit jeung surat talak ngagoler keneh can aya nu malirek. Nya sanggeus sadalila. Mang Samid sadar kana kaayaan. Terus sila nangisan ka hareup. Kawas anu hayang deket jeung palebe anu jadi utusan Yakub. Ke heula palebe. Ulah wakan nyarioskeun perkawis talak. Asa teu kaharti ieu teh. Nah kumaha maksad Jang Yakub nu sabenerna teh? Nah kawin teh beuteung umum jeung batur.
Keke heula palebe ulah wakan nyarioskeun perkawis talak. Asa teu kaharti ieu teh. Na kumaha maksad Yang Yakub nu sabenerna ieu teh? Na kawin teh beuteung umum jeung batur. Na naon make kawin ari moal diurus mah kariweuh-riweuh. Imam mani pelengres ti miti dirahpalan manika teu aya nolol. Kari-kari ayeuna datang palebe nahana naonan ari nu kitu eta teh. Asa tembuna sabah hirup teh. Ngadon ngaririweuh maneh. Jauh-jauh ti karang nangka ngadon dirapalan. Ari geus dirapalan teu puguh monyet hideungna. Kumaha itu sabenerna palebe. Mang Samid jadi ambek nyarita nage geus teu make tata krama. Kasar baik jiga jeung sasama. Lantaran bakatku keheul jeung asa dihina. Sedengkeun palebe mani pias da geus boga sangkaan ti samemehna yen dirina bakal ditegur ku kolotna Nyi Suwarni. Tapi palebe teh eleh wajib. Da geus tugas manehna kudu kitu sarta geus heula kecap ka Yakub rek sanggup mereskeunana. Duka pasamid. Ari kuring mah teu bipilueun. Eta mah urusan Jang Yakub sareng ramakna. Punten kuring mah ulah dibabawa. Jawab palebe rada ngaleper sieun ku Mang Samid sarta ngarasa watir ka Nyi Suwarni. Dari hati nama palebe gitu tega nempok itu mah. Tapi henteu bisa majar kumaha manehna. Da geus kitu kajadianana. Ari Mang Samid bareng ngadenge jawaban ti palebe mani ngaburingkal nafsuna bijil. Tapi ditahan we da moal hade ari kudu ngagelutan lebe mah. Kumaha ari palebe? Mage jeung pipilut teu pipilueun sagala rupa. Naha pohon di kana pagawean palebe. Apa nu ngawinkeun anak kuring teh lain sasadi tapi palebe apin. Tapi naha ari ayeuna make nyebut teu pipilueun. Asa teu kaharti teuing ieu mah. Kumaha ieu teh bet bisa kitu palebe? Ih bener. Bener kuring nu ngawinkeun anak mah Mang. Sabab ari ngawinkeun mah bagian kuring da geus kitu tugasna. Atuh nyerahkeun kitu di bagian kuring keneh. Ari teu heula nguruskeun kawin, ari ayeuna nguruskeun talakna. Naha naon kasalahan kuring teh apan geus ngajalankeun tugas kuring mah. Ceuk palebe rada marah mir antara nempo panon Mang Samid anu bolotot jeung burahay beureum. Padahal Mang Samid mah geus tahing-hingan ceurik, bakatku jengkel jeung sedih, tok nempas deui rada heuras. Kumaha ari palebe? Apan tugas lebeta lain ngan saukur ngawinkeun jeung nyerahkeun hungkul. Tapi kudu milu tanggung jawab pikeun mapatahan ka barudak ngora atawa rumah tangga. Kumaha carana sangkan laki rabi bener jeung bager. Tapi nah ari palebe kitu patut. Ih, bener jeung teu nama gumantung kana jenisna bae. Kumaha rek bisa benerna lamun jenisna henteu bener mah. Paleba tetep nembak bari jeung sieun oge lantaran embung ari disalahkeun mah. Is, salah kikituan teh palebe. Mana atuh tanggung jawab hiji lebe teh? Pilaku ngan ukur bisa ngawinkeun hungkul. Mang Samid nyorongot di piomongkeun mangagulung dina uteukna. Tapi nu kadaangan sakitu. Lantaran ti corona keselak ku amarah jeung sedih. Tapi tetep teu wani ngayakeun tindakan kasar ngan ukur molotot ka palebe. Is, eta mah bagian jisim jenisna. Palebe ngomong lagugup malah mata terus nangtung bari manggut. Ti dituna mah amitan meureun jero turun ka buruan sarta teu sikna lumpat bae inditna teh kawasna mah sieun ka papanjangan debat. Atuh bugu maneh ngahuleung Mang Samid rek ngudag palebe teu kuat sukuna karasa lilis rampoh poe bakatku ambek jeung sedih kutunyana bet kitu jadina. Sajungjungan Mang Samid ngahuleung bae bari moloho kana lawang. Palebe nu ngaleos jiga kabur ka cipta keneh dina sawangan. Puguh maneh gregeteun Mang Samid teh.
tapi teu bisa nyarita ngabetem bae bari ngumbarka sedih antukna Cipanon murubut maseuhan pipina. Ari Nyi Suwarni sajernih ngabandungan debat teh ti karasa di Cipanon tambaju. Barang nempo palebe anu ngaleos ngan segruk bae ceurik mani ngabangingik matak watin. Sorana tarik matak ngahariwangkeun. Sakitu teh ceurikna rada dipengkek da cacakan lamun diumbar mah jiga moal burung ceurik jejeritam bari gogoleran dina paluku. Tapi untung bisa keneh katahan. Sarta Nyi Suwarni bisa keneh ngadalian perasaanana. Sakadar ngabangingik bakatku nyeri ati. Asa diteuing-teuinganan ku Yakub anak Basadar teh. Pugu bae geus teu beunang di bawah sabara. Cipanon tetep bedah teu kuat nahan katunggaraan nu kacida bangetna. Di luar mah hujan teu geus raat, langit lenglang deui. Tapi di imah mah hujan Cipanon kala beuki juuh. Mang Samid ge kasebut lalaki ari kitu-kitu teuing mah teu bisa nahan. Cipanon murubut maseuhan pipina. Malah memurubut kana dadana atuh bajuna base ku Cipanon. Asa kabinah-binah teuing hari nu beunghar. Ka jalma sangsara ngangapruntah. Na kumaha pipikiranana ari si Yakub jeung bapana. Manehna teh manusa atawa lain. Beuh, asana teh kacida teuing ari kieu mah. Mending kana ditonjok jeung tibatan dinya nyeri hate mah. Ceuk Mang Samid bari nyisutan Cipanon eta ucapan kadengen ku Nyi Suwarni anu kawaseun di banyur bensin. Kasedih Nyi Suwarni beuki nambahan. Guak ceurik beuki tarik malah mani ngagebugan palupu sagala. Atuh mani bubreg di imah teh mata ketir jeung mata kuatir. Mang Samid ge ngadadak eureun ceurikna lantaran leuwas nempo anakna kitu. Gewat di deukeutan bangun rusuh. Terus anakna dirangkul bari diciuman embun-bunanana tina awahing kunya jeung deudeuh ka anak nu keur tunggara. Nyai, geulis anak bapa. Geus anak ing ulah ceurik teuing. Ku bapa geus karasa. Geus karasa hidup teh moal teu sedih hari kieu-kieu teh mah. Tapi teu kudu kamalinaan teuing anak. Sing inget kana diri, sing sabar sarta sing tawakal. Keun bae batur mah geus kitu kahayangna. Geus anak ing ulah kamalinaan teuing. Sing gede hate bae da aya bapa. Tangtu bapa ge moal ngantep ka anak nu keur tunggara. Mang Soji nyaritana bari ngucurkeun Cipanon atuh mani murubut maseuhan buuk Nyi Suwarni anu keur nyuuh. Anu jadi anak di hujanan ku Cipanon tina bakating ku nyaah jeung geget. Seleungkeun Nyi Suwarni kalaka beukit tarik ceurikna, ceurik ngabangi kawas nu kanyerian. Hate peulih asa digerihan ku hinis. Ya jantung asa didudut, bayah asa disasaak, sakujur awak teu karasana naon, kajaba tirasa tunggara nu sumarambah sakujur badan. Sang disadarila Nyi Suwarni rada lardei sarta sadar kana kaayaan dirina. Tapi ari Cipanon mah tetep bae murubut taya saatna. Ngan geus bisa ngadarian kana dirina pok nyarita pegat-pegat. Kasida teuing bapa. Ayeuna mah beuki yakin abdi nu goreng milik boga diri teh bet leuwih hina batan hayam. Ku jalma teh bet teu pisan dihargaan. Kuring teh sedih bapa, sedih pisan, da geuning sarua pisan jeung sato. Ampun bapa, ampun teuing mun kieu. Kuring teh geus yakin dijieun tomba. Curug Cipanon Nyi Suwarni murubut deui ceurikna geus sisimakeun. Buku bayi Mang Soji begitu puguh rasa, hatena mani asa diwojet, watir nempo anakna anu keur tunggara. Geus geura repeh hanaki, ulah ceurik wae. Da geus kaharti ku bapa ge. Umat ulah are kamalinaan lantaran sagarupana geus kaliwat. Kabeh geus jadi milik urang kudu kieu. Jeung di kudu wayahna urang mah hidup geus sing sabar tawakal. Ulah reka bawa ku sakaba-kaba. Sing inget kana diri ulah reka dalon-dalon lantaran boro-boro nyai nu ngalaman di kitu-kitu ku batur. Najan bapa ge nyeri na mah nataku. Sabab moal aya anu leuwih nyeri lamun aya anakna nu ngahina. Kajaba
di bapana tah ieu menjadi bapana anu milu sedih jeung leuwih sedih milu ngalangsa sarta leuwih tina langsa moal tega nempo anak dihina batu. Bapa tina jannya ge kokoro nyosok malaratosa nyatu sore ente isu hirup lala balangsak pinutunggara asana teh moal mikeun namun anak kudu dijieun cocoan ku batur sarta moal tega nempo anak anu dihina-hina teuing mah. Tak kulantaran kitu geus wae ayeuna mah teu kudu kamarinaan dan ngarasa nyeri teh lain ngan nyai wae. Najan bapa ge geus leuwih ti nyeri hate teh. Cuk Mang Samid ngalelemu hate anakna. Kituna bari ngusapan Buk Niswarni nu masih kene nyuuh mata khawatir meunang mah. Bapak, abdi teh goreng-goreng ge jalma moal ngeunah hate teh ari dihina-hina teh mah. Mani hina alabatan sato. Kasida teuing nya mah Bapak. Ku teh nyana nasib abdi bakal kieu jadina. Ihnya saha nu rek nyangka kitu anaking. Dan ajan Bapak ge nu kasebut kolot teu nyaho kana kajadian bakal tumimba. Nya bunga we mimitina mah da sugan teh nu datang jalma waras. Orang ge jalma nu ngaco ungkul geuning. Awan nu sahulueun kabeh ge kasida teuing. Tembal Mang Samid bari insrik kanahan picerikeun anu toleh nyelek dina tikoro. Bapak, paingan dumadakan turun hujan, mana kitu gerek milu sedih meureun ka urang. Geuningan mani dadak-dadakan aya hujan, padahal mah ayeuna teh usum halodo nu kasida bangetna. Batur mah barungah aya hujan teh, lantaran tereh tarani. Tapi urang mah kalakah di puragaan ku kasusah. Kurunandangan tunggala. Bapak cipanon kuring teh moal eleh ku cihujan. Lantaran hate kuring kasida perihna. Cek Niswarni di jiga can subuh ngabudalkeun isi hatena nu memang kacida perihna pinuh ku rasa sedih taya wates wangeunna. Keun bae anaki atuh geuning hujan tuh geuning hujan ge geus raat. Mana kitu ge urang teh kudu eureun ulah sedih teuing. Yu anggur mah urang ngadunga sangkan kasusah urang sing tereh leungit sing kaganti ku kabungahan. Hidup teh kudu inget kana amanah ti akiliman. Nu sakitu lila nama batahan ka hidup sangkan sabar dina nyang haripan gagal. Dah ayeuna hidup pinanggih jeung gagal muga-muga we batin hidup sing kuat. Jep Niswarni jempe tuan nyarita deui lain teu hayang cacarita tapi manehna inget kana amanat akiliman nu akhirna jempe bae ngan ukur inghak-inghakan bae da tetep hayang bae ceurik. Ari Den Riana jeung Kang Apur teu mimiti raat hujan nepi ka danget harita can incah ti pipir imah. Jeung Kang Apur teu mimiti raat hujan bika danget harita can incah ti bibir imah. Malah mah jiga nu katarik ku kaayaan di imah Mang Samid. Caricing bae kawas nu katanu ari sabab ti barang jebul palebe sarta terus hogag parbu catur kabeh nu kajadian teh kabandungan pisan ku Den Riana jeung ku Kang Apur. Lantaran nu carita teh tarik atuh kaduana angin jeung hujan geus raat. Puguh we atra pisan kadengena serta kaharti pisan maksudna. Atuh duanana kawas anu panasaran ajan hujan geus raat ge caricing we di pipir imah jeung dina ajan rek balik ka buru-burit peten ka buru-burit manten. Sedengkeun Den Riana ngarasa kaget sarta panasaran hayang nempo kana jenisna. Na kumaha rupana Nyi Suwarni teh ngan same asup ka imah ngagrentes heula dina manahna. Heran. Na kunaon atuh ieu jalma teh? Ceurikna mani bangun ka nyerian. Mending ngabangingik mata kuatir jeung dina hanaon anu geus kajadian. Cik urang tong suganane bisa katempo. Aya sabaraha urang di jero imah teh cenah. Jeung di kumaha ari rupana Nyi Suwarni teh. Terus Den Riana malikana bilik sarta uyup ayap neangan rada carang. Kabeneran manggih da memang bilikna cararang pisan. Sanggis manggih anu rada carang. Terus nogel noong ka jero barang breh Den Riana mani ngarenjag
asa teu percaya kana titinggalianana. Terus malika Kang Apur nuker colohok bangun heran lantaran empo Den Riana nu taang toong juga budak. Malah terus Den Riana gigisik kawas anu kapiringpeunan. Sanggis gigisik tuluy naong di tetep wae jiga tadi nu katingali ku Den Riana teh. Jelas pisan beungeut misuarni anu jiga nyang hareup ka anjeunna. Atuh beuki reuwas Den Riana teh. Da asa teu percaya di gunung aya nu herang jiga kitu. Beuh, nah saha eta teh? Aing teh salah nempo atawa kumaha? Asa teu percaya. Moal nya di dieu aya nu kitu. Jeung inaha bet aya lalaki bodo-bodo teuing. Awewe sakitu geulisna dianggap hina, dipikeun jiga karuntah. Teu miti dirapalan manika teh dideret deui. Bener-bener bodoh jeung balagu gitu. Lalaki naon nu kitu kalakuanana? Dengan lalaki sinting anu teu daek boga pamajikan geulis mah. Komo ieu mah teh mimiti dirapalan manika teu didatangan deui. Tapi matak bingung. Dan dia ngagerentes dina manahna. Terus naon ka Kang Apur keur celohok. Kang, cobi tong main lebet naon. Uluh, na aya naon Den? Kang Apur wasun terus noong nurutan Den Riana. Barang brih mani ngarenjag terus malik di kadununganana. Sakedapan mangahulang bangun bingung. Aya naon Kang? Den Riana imut secana katinggal cahayaan. Aya putri Den. Jawabna bari terus seri leutik. Telepat Kang. Taina kumaha mun urang asup ka imah ieu. Abdi mah penasaran ieu sarta karunya we kan aya di ieu imah. Jika nama keur tunggara ieu. Urang boga kawajiban pikeun nulunganana lantaran urang nyaho kana hal ieu. Lamun teu kadenge jeung teu katempo naman moal dosa teuing da teu nyaho. Tapi lamun kieu mah moal hade mun ku urang diantep. Saur Den Riana bangun penasaran pisan. Hari pokona mah geus kapeng-peongan tahun geulis. Lantaran yakin moal nyalahan beda tagogna nu lenjang mah. Akang mah yeuh moal tiasa ngahalangan Den. Nya bingahe upami kagungan emutan kitu mah. Margi leres pisan hawatos pami diantep mah. Atuh kaduana da moal aya hartosna mulih ge. Kayaan teu sakieu sontenna yeuh matak sangsara di jalanna upami mulih teh. Sok aturang kalebet Den mun beug siang keneh hayeuna mah yeuh. Kang Apur bungaheun pisan lantaran beuteungna karasa tiis mun asup ka imah teh meureun bisa nginum cihanu. Da sahanteuna moal burung bisa nginum kalayan tenang. Bisa tuju mah terus sing kuliwed di bibir imah. Ngadeukeutan kana golodog hareup. Bareng geus nepi terus Den Riana uluk salam. Punten. Ari Mang Sami jeung Isuari mani ngarenjag lantaran luas aya di tamu teh. Bisi jiga anu tadi. Datangna teh mawa kasedihan. Gewat Mang Sami ngarawu duit anu tadi nambur keneh dina samak sarta ngampihan surat talak nu ti tadi can dipariksa. Jasang geus ditunda di nubuni, gewat Mang Samid mukakeun di panto, malah Isuarni ge milu nolol tina panto da panasaran. Barang breh mani ngajenghok Mang Samid teh. Lantaran di luar aya jajakan nu gandang sarta nyoren bedil, puguh wae manika pias Mang Samid teh. Katara mani ngaleper bakat ku sieun. Kong Isuarni mah mani sepa jiga nu taya getihan. Lantaran sieun ku tatamu anu pika isineun sarta matak sieun da mawa bedil sagala. Sakedapan mah taya nu ngomong, Mang Samid kalang ngadegdeg, antukna brek deku dina palumpuh deket lawang. Bibirna harita ngaleper. Asa hese rek dipake nyarita teh. Ningali kitu Den Riana jeung Kang Apur karunyaeun pisan. Pok Den Riana teh cumarios, suantena luluy sarta pikaresepeun. Hatur punten Bapa, abdi teh kasentenan wangsul moro ieu teh. Upami teu kaabotan mah bade ngiring-ngiuhan we di dieu bilih hujan deui. Punten Bapa, abdi teh kasentenan wangsul moro ieu teh.
upami teu kaabotan mah bade ngiring-ngiuhan di dieu beli hujan deui. Ngadingi kitu beungit Mang Samid getihan di pok ngajawab, haturan juragan, sumangga atuh linggih. Hapunten si abdi teh maos kirang hormat. Jalaran ieu teh isin sareng luas, mangga atuh dilebet linggihna. Dalang lega kang loloson mah. Asal kersa we carik dina palupuh nu kalotor. Damun saki buktosa di kampung mah geuning agan. Kalotor palupuh mah teh janten pamengan Bapak. Asal manah anu kagungan bumi nae bersih sareng ridho diririweuh ku abdi. Oh mangga linggih agan mangga. Mang Samid ban ngadeg-deg bakat ku bunga hayeuna mah. Lantaran kasemahan ku Pangagung, gewat indit nyekot samak bar bae diamparkeun ku sorangan teu nitah ka Nyi Suwarni bakat ku guguh. Ari Den Liana jeung Kang Apur arunggah karayana ti ati jeung sopan. Terus harita guk-gek Dariu kalayan tenang. Malah Mang Samid jeung Nyi Suwarni ge geus Dariu solongtong Mang Samid munjungan. Aturan lu jeung sumping juragan. Atur punten pun Mang teu tiasa ngangkeun ieu teh. Mung sakieu kayaanana pun Mang teh kalintang ruasna ieu teh. Margi dina kayaan kieu bet kasumpingan ku Pangagung. Hapunten we bilih panampian ti pun Mang kirang juga makeun. Da mung sakieu kayaanana. Bari munjungan teh Mang Samid nerangkeun kayaan dirina. Anu teh bisa nyogemakeun ka tatamu. Padahal ari keur Den Liana mah kakaraku kitu ge geus kacida matak bungahna. Lantaran teu nyalahan caritaan Kang Apur teh yen urang dinya madareh de somea hade kasema. Hatur nuhun Bapak. Abdi bingah ditampi ku Bapak teh. Sakieu ge kalintang matak bingahna margi abdi teh nuju kasusahan ieu teh. Saperkawis hujan di perjalanan atuh kadua perkawisna bireh sentenen di dieu. Tak kujararan kitu ayeuna teh bade sakantenan we ngiring nyuhan di dieu. Mugi we ku Bapak kawidian. Tah sakitu maksana abdi teh Bapak. Saur Den Liana bari nutup lalebnaker kawas nu palai teges kana kayaan Mang Samid anu memang pikawatireun. Komo mun inget kana kekecapan basa keur nyaritakeun kasusahna mah Den Liana watireun pisan ka Mang Samid teh. Nuhun teuing ari kitu magan. Margi pun Mang teh asa diangkeun ku Pangagung. Margi cacakaan kayaan batan sakieu gamparan teh kersa rumpaheun linggih karo rompog anu kalotor. Puguh we hal ieu teh kanggo pun Mang mah matak bingah. Margi asa kaanggo ku menak bau teuing agan mangga ari kersa malinggih di dieu. Cek Mang Samid bari mamandapan manehna ngarasa bungah kaunggahan ku menak teh. Sabab Mang Samid geus ngarasa yakin yen anu nyemah ka manehna teh lain jalma samanea cenah. Dagi sejen dina papakeanana ge. Hatur nuhun Bapak. Abdi ge bingah hari ditampi mah. Ayeuna bawapan teu kedah ngaraos luas, teu kedah ngaraos sungkan. Sing biasa we da abdi mah sanes menak. Nanging mung sakadar anak Demang abdi teh anu janten Demang sote pun Bapak da ari abdi mah sami we sareng Bapak. Dupi ieu saha teh Bapak sarta jenengan Bapak saha? Den Liana nunjuk ka Nyi Suwarni nu keur ngeluk tungkul atuh barang ditanyakeun ka bapakna teh jajantung Nyi Suwarni ngadadak ratug. Sieun kumaha onam meureun. Maklum kakara harita adu hari panjang putra menak sok sieun ngerakeun. Sumuhun ieu teh pun anak wastana pun Suwarni. Dupi Mang di dieu maka telah pun Samid. Tah gitu sumun hatur uninga. Jawab Mang Samid bari manggut hormat naker. Terus ngareret ka anakna. Pok marewos abdi ati pisan Nyai munjungan ka menak kade sing sopan. Nyi Suwarni dewas tapi manehna sadar goreng kasebut nalamun teu ngabageakeun ka tamu. Atuh najan araringgis ge maksakeun bae minjungan, mani deku bari mando bakat ku sieun disebut teu hormat. Den Liana ditampi bari imut sarta nitip ka Nyi Suwarni anu tungkul.
Nuhun Nyai katang dipisahan kupun Kang teh banget cali sing biasa we ulang ngaraos ka kuda pun Kang masanes menak terpandangan Den Riana asal sing sirimun sedangkan Yiswari eceuy celina maniasa teu napak diuk ge bakat ku era manehna teu wani nyarita gek diuk di bari ngeluk tungkul teu wani cengkap. Atur nuhun Bapak abdi bingah tos ditepangkeun sareng Bapak nu sae mana. Lainna abdi bade ngenalkeun ka Bapak sareng ka Yiswarni bili ngaraos panasaran sarta moal sae upami teu terang kana wasla abdi mah. Nu katelah mah abdi teh pun Riana Pak. Ari ieu rencang abdi jenengan Kang Apur, rencang abdi nu satia. Janten ka mana-mana ge tara kakantun manganepangkeun Kang Apur. Den Riana ngarerep ka Kang Apur anu can kabagian nyarita. Atuh Kang Apur ngajawab da sasalaman mah geus tadi ge ngancan kusi ngomong. Sumuhun pasamid. Abdi teh nepangkeun pun Apur ieu teh. Nuhun pisan tiasa batapang sareng Bapa di dieu. Da mugi-mugi we tiasa nambihan baraya. Dupi kawitna abdi teh sami di kampung sanes asli urang Dayeuh. Sarta kuhun Bapa dipaparin wasta Apur. Bagi kapungkur nuju ari teh kantos leungit hampir lapur. Saparantos naga mendak ragrag kana lombang paranti nyeos kapur. Nemawi nelahikeun ngeunana teh pun Apur da kitu nun. Oh. Atur nuhun atuh Jang Apur nuhun. Upami kitu mah nyaktos pisan atuh. Mang teh ngaraos yakin. Ujang mah pinter di dapur. Leres atuh nepi henteu Jang. Mang Samid bari seuri teh bisa seuri ayeuna mah bet dumadakan ngarasa bunga bisa wawuh jeung Kang Apur teh. Malah Yiswarni ge ngadadak imut ngan teu wani tangah ngeluk tungkul. Ari Mang Apur pok nyarita bari seuri teh. Telepat Bapak, abdi mah purah di dapur. Malih mah kenging disebatkeun jongos abdi teh. Nya da purah masak. Malih maina getos emu teh ka dapur teh. Da eta Bapak waas ku cai teh panas. Dupina teh raos upami aya kieu menak si panas. Jeung Kang Apur bari seuri. Joresep we nya mah ka Mang Samid teh teu ngarasa era. Atuh bani ngarenjag Bang Samid teh. Lantaran caritaanana bet murid kana bitis. Nya geuba tarita nyarita manis sopanakar daru masa tegepiak ngaku ka Semah. Padahal mah Semah teh suhujanan katambah deui aya di kampung sarta di pigunungan. Anu memang hawana teh tiis jeung mata tiris. Aduh, hapunten Aden, hapunten ada agan. Mugi we agung cukup lumur, mugi jembar pangampura. Pun bang teu maos kirang wiwaha. Sakedahna mata tamu teh dihormat. Yang bet kalakah di bawah ngadongeng anu teu puguh. Sakali dihapunten kasadayana unjuk sumangga pun emang bade nyayagikeun laci panas. Dayak tos bakal kabulusan sarira teh. Kawantu tadi teh tos kahujanan. Katurug-turug di pagunungan sakieu tirisna. Sakali dihapunten nu kasuhun, rumaos pun emang teh talobe. Mang Samid terus nangtung maksudna mereka dapur rek naher cai keur nyuguhan Semah. Tapi geuwat dihalangan ku Den Riana. Ih keheula Bapak. Sawios ulah rusut teuing. Kang Apur mah sanes anu sareresna rupi namung sakadar banyol bae. Da ayeuna mah waktuna nya kapan. Rupina urang pungkas dicekapeun bikeun ka dieu heula carita Sunda dina judul Mustika Arca Emas bagian anu ka-27. Nuhun ku para sanana wilujeng baturai insyaallah carios Mustika Arca Emas bagian anu ka-28 enjing siang tabu 2 urang ngajing kendeng. Nuhun ku para sanana wilujeng baturai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.